Wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca baden raskeun. Hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna nyaeta Berit Bodas. Ieu dongeng karangan Wa Tatang ayeuna teh nincak bagian ka-38. Mitra anu mulia, mangga urang teraskeun deui para wargi sadaya dongeng anu mana inon parantos mulih ka jati mulang ka asal dipunut ku nu rahayu dipentak ku nu maha kawasa. Bari para wargi sadaya, memang inon paena ge jiga-jigana mah teu sampurna cenah kitu. Kumargi ditangi janji nyaeta ku siluman Berit Bodas alata nalika jumenengna anjeunna neang kabeungharan teh muntang tulung atanapi munyung ka Berit Bodas. Duh, cek ku jaring dia cari was para wargi sadaya. Duh, lepat pisan ye nonnya. Pemidi emut ku urang mana make kudu munjung ka gunung kudu muja ka sagara. Munjung maka inung para wargi muja ka bapa. Kitu, lantaran urang gumelar ka alam dunya perantaran inung jeung bapa. Sok sanaos digelarkeun ka alam dunya teh nu maha kawasa nu langit. Kitu para wargi. Tadi ge disebatkeun munjung kudu ka inung na kumaha teh inon mah. Inung eta nu jadi inung, masya Allah, eta inung kalah ka ditajong bobokongna, dicarekan lak-lak dasar beakar. Nah atuh para mitra, eta inon kalakuan kitunya, akibatna manawa ka diri sorangan, doraka ti inung ceuk paribasana. Numawi kecap-kecap inung jeung bapa kacida pisan sekretna. Di dieu para warisan, jelas pisan, sedengkeun pan sorga aya na dampal suku nu jadi inung. Kitu katerangan nu nyebatkeun. Mangga urang teraskeun kumaha geletuk batuna kacebur caina. Sabada inon pupus teh urang teraskeun. Cag nyaritakeun nu keur tahlil nu kakarapung pisan nyelang nyaritakeun barudak awe lalaki ting alabrin. Bari sabagian hareureuh di jalan. Di antara sakitu puluh urang barudak aya dua anu marawa obor leumpang ti heula. Si horeng barudak nu kakarabaralik ngaji ti madrosa. Maklum barudak hareureuhna teh teu jeung aturan make jeung silih jongklok. Sanggeus nepi ka sisi lembur palebah kebon awi pisan. Aya nu ngajega bari nongongan barudak anu keur ting alabring. Disangka ku barudak mah nu ngajanteng teh tatanggana, rek nganir cai atawa rek ngarona sabab katingalina mah mawa sarung dibeulitkeun kana beuheungna. Pok saurang budak lalaki nu mah obor teh nyarita kana keur ngajanteng dina jajalan. Mitanginas euy Mang Asir waya kieu geus rek ngarona pokna tapi nu ngajanteng jongjon teu ngareret-reret acan atuh budak nu mawa obor teh nyarita deui naon Mang ditanya teh teu ngareret-reret acan atuh kadenge atawa hayang disunut bujurna ku obor bari terus deumpang dituturkeun ku baturna kira-kira 5 meter deui ka anggangna anu ngajanteng dina jajalaneun ka karangalieuk ana breh kebeng budak anu mawa obor ngakebeng suku ngeleper panon mencerong kanu ngajega kitu deui. Nubaturna ting palencerong kuak nu mau obor ngakuak nepi ka obor na ngacmen. Au! Juri! Pokna nyebutkeun juri. Si horeng ngajega teh inon nemongan. Beuheung molongo siga getihan nyerak celakan. Panon eueuh karikong kolakna wungkul. Atuh barudak kabe pirat ting jararit samal aya barudak caririk sagala. Juri! Tulung aya juri! Cek barudak ting cerewet. Sabagian geus aya nepi ka imahna, sabagian aya keneh tingkal leucir. Tapi nu dipikasieun mah tadi geus ngiles ngan ukur nemongan da ari ngaganggu mante. Bareng harita aya dua urang lalaki geus rada kolot. Nu saurang mangu jarami sababedan, saurang mawa obor horeng ngarek maraban muning. Dua nana teu ngadengingeun barudak ting jarari tulung-tulungan nyebutkeun aya juri, aya juri. Tong woy we lah leuwih.
sanggis deket kanak-kanak nguning anu keur mamanggu jarami teh ngaranek atun mau obor ge kabawakin ngaranek sarta nanya kanu dihare ayo naon asir pok narada ngahare bos itu tingali anu jantung-jantung bula wetan tuh geni luak dia nya sahanya palang siang bangsa trek maling nguning oi emon matu oi balik dari itu ngabejaan lah batur sini di karapung cek batur na katala asir boga timur kabangsat nurek maling muni pemakam bejan batur bisi lain bangsat hayo ke urang dicarekan ku batur pugu-pugu tatangga urang kene disangka bangsat ayo maksud jilain ku mah tuh ayo maksud kuring mah gue urang sampurkan keduaan gen ku dewek rek ditanya ngan mau adik geretak ya. Silain mataki-taki we bro gelagar dimana itu ngaliuk matak nyurigakan bajing cokorna terus dipahalam ulah oh nama itu yuk soklah lalu nalibang na temal asir ting harewos bari lempang ting ketayap kira-kira tilu lengkah hendaikan nuker ngajanteng regarir samalah jarami nuker dipapanggul tadi ecagun menila launan pisan kojengkang emon ngalengkah deh sedang baturna gigirin nuka telah asir geus taki-taki nyenyakal bedog dilagar pok emon nanya lir bernaon kibaraya cicing beri dia rengarona cek emon gilak te para mitra nubitanya ngaliuk anak berek emon ngegebeg satakar kebak atuh kitu deh asir nuker sadianya nyakal bedog teh ngalanya si horeng katingali nama siga inon tapi matak pikasiunin atuh asir jeng emon lengit di temah wadi di kakolotan maneh na tinggaroak hari tete para mitra agilak kedemut asir labuh ngarumpak jarami atuh emon oge tibebet sabab ngarumpak asir para katak inon anu nemongan teh seri babara katakan siga nu nyeng sirikeun kanu lalap ciri hil disambung ku sora cawe ciciri hilan gigirin ulab korejat emon harita jeng asir ting korejat deh terus ngareret kagigir ana breh goak dua nana tinggar wak deh terus ting balecir sabab ningali awewe titatara ditataranya buukna ngariring kiwik semu gimbal irung jeng celi eweh luna darempes panon nusabela buncelik nusabela dekong kolakna bungkul harita asir jeng emon lalumpatan kaburuan imah nyisarti anu kabeneran di jero masih keneh tarah asir kebat lumpat tarik pisan ari emon maharita ngareret kana lawang katingali di jero loba jelema kalacate unggah atu nuker talah lil teting korejat narantu samalah anu ting bretek lalumpatan ka dapur sabab ningali anu asup bari beungeut ludang ledong kuleuta tungtungna para mitra nuker tahlil sabagian loba tinggaroa masuk ka kamar nu nyarempo di juru pat tumpuk-tumpuk samalah Mang Udi mah katindihan ku opatan nepi ka padudanana tinghal dina pesak kuat kapotong ngan anu teu ngejate lintang ti Mang Dinta jeung sejendia manehna nagen satunjang beas teu ngisen pok Mang Dinta nyarita setengah nyarekan kasarerea sedang nu boga dosa namah tayalian ti emon ngahep-hep di luar la ilaha illallah aya naon ieu barudak aya naon kalakuan alabatan di barolon rodek hulu katunting beretek coba eta ngadon patumpuk-tumpuk itu ayo harudang harudang cek Mang Dinta atung keur patumpuk-tumpuk carengkat nyumput di dapur balarik deui nyampeurkeun ka tengah imah bari ting harega ari Nyisarti jeung Nyiromlah anakna katut dua urang awewe nu babantu gawe na ngayak-yak ka reuwas campur sieun pok Mang Dinta nanyakeun ka Mang Udi sabab Mang Udi cicingna deukeut lawang pisan Ki Udi saha nu bieu unggah teh kapuk katingalina mah katingalina mah si Emon kilanceuk ngan duka teuing da aya naon teh temal Mang Udi nyarita teu pati tatag sabab kureuwas teh ka mana ayeuna losna ayeuna sakareretan mah geus asup ka kamar Emon kaluar si lain sia Mang Dinta nyentak bari ngareret ka kamar teu hararese Emon kaluar bari pupurungkutan taksiran ari kasieun mah aya ku Mang Dinta teh ge karita Emon diuk meni melenguk kawas buuk meunang mabuk sabab dipencerong ku Mang Emon jeung ku Mang Dinta ari si lain ku naon-naon kuna naon si Emon mali alabatan ti bolon rodek hulu eueuh pisan kasopanan si lain de garata kurutuk bari kumawani asup ka kamar batur aya naon sia Mang Dinta ngam eta
Eta emon ngomong tekebat si ganubeura ngedal keunana bari ngarewet kakar. Balik sia ngomong teh kawas selain ditanya ku kolot wae. Aya naon bok caritakeun di udah ku bangsa sia teh? Mang Dinta mureleng. Nu maat yeung kali. Yeuk kikieu Mang Temi bietenya. Bieta kuring teh jeung itu jeung si Asir. Sangkaan mah rek maraban munging anu Mang Dijirang teh. Kuring jeung Mang Mangul Jarami si Asir nuturkeun paneuri bari mau obor. Maksudna mah di mana geus maraban munging tuluy ka dieu deui milu tahlil. Barang geus deukeut kana kanang munging kira-kira 10 lengkah deui. Katingali anu juntang janteng nongongan terus manehna luak lieu. Matak nyurigakeun atuh. Geus kitu mah kuring badami jeung si Asir. Ceuk kuring teh, Asir, kade siling siap-siap euy tukang dewek. Bari maledog ieu bari badogna lagar. Aku dewek rek ditanya, tapi moal ieu pangan digertak di mana ngalieuk bari nyurigakeun tong make ditanya deui. Bajeng cokorna anu ulah dipahala. Geus ngomong kitu mah tuluy atuh. Jelema nukeur nongongan teh ku kuring ditanya laun. Na ari malik lenyap hate kuring ngalenyap. Satakar kebak, si Asir ngagoa, kuring ngagoa. Samalah lalabu, tiditu terus dating beretak lalumpatan. Nya, asa kakara kuring mah, papangi jeung kitu. Dari katama-tama waktu kuring jeung si Asir lalabu teh, gigireun pisan suara awewe ciciri hilan. Anu direti, kila jeung siun ningalina oge. Emon ditungtungan ngabiri gidig bari purungkutan. Ari kitu, neuleuh naon cileung teh? Mang Dinta siga teu sabar. Eta, katingali ku kuring mah. Kang Inon ngan awehna mah duka teuing saha? Nyana sakakara kuring mah manghian anu rupa kitu ih. Temal Emon kakara bisa nerangkeun bari ngareret deui kakar di jeung kanyisa ka makam kasarti pamajikan Inon. Sanggeus Emon nyaritakeun ningali aya Inon gurutak anakna Kardi nu gede meni haruhahareho terus ngadeukeutan Nyi Romlah hidungna. Angar si Ujang mari sok lulumpatan meni haruhahareho kitu. Tong sok lulumpatan ari balik tas ngaji teh si Labu. Ceuk Nyi Romlah bari nangkeup anak awak-awak anakna. Pok anakna nu katelah mamat nyarita. Atuh da sieun emak, matur geus lulumpatan sabab tadi di jalan aya nu ngajanteng di sigan megat jalan. Barang ku si Bono ditanya teh nu ngajanteng teh. Ngalieuk kana teh rupa aki atuh kabeh ting jarerit malah si Ratih mah curik ge jeritan emak. Dia kuring nyimpang heula ka ima si Ratih. Lalu dijajapkeun ku Ceuninging. Tembal mamat anakna Kardi nyaritakeun harita dipegat ku Inon cenah para mitra akina. Atuh Mang Dinta nu tadina rada cangcaya teh kana omongan Enon han jadi percaya oge sabab anakna Kardi nyaritakeun ningali akina megat jajalan. Udasar aya caritaan kitu ti Emon jeung ti budak si Jendia jeung Mang Dinta silireret pok si Jendia nyarita haharewosan ka Mang Dinta sabab ngareneng pisan dieu. Mang percaya ka kuring nusa kumaha dicaritakeun ka Mang Dea? Percaya ini mah dewek euy. Ari geus kieu kumaha tuh nya? Si Jendia nanya kana pamandegan Mang Dinta. Ai geus kieu mah nya kudu ditarekan euy sangkan ulah marakayangan ngaganggu kawas nu geus-geus. Tembal Mang Dinta. Pok Nisarti pamajikan Inon nanya ka Mang Dinta. Kumaha tuh Mang? Eta geuning ceuk Emon cenah jeung ceuk Incu Kuring mah make mangihan bapana budak sagala. Ang narehatkeun manrekahankeun mah atuh sangkan ulah kumalayang mah. Ceuk Nisarti carindakna. Ngarasa waktir ku Sukmana anu jadi salaki. Kumalayang bari nemongan kasarna mah ngajungjurigan. Ngaso heula, ngaso heula. Thank you.
Kumaha tuh Mang Dinta para wargi sabada di pentan tulung harita kunyisar. Insya Allah kan isuk Mang reka kuburanana. Temal Mang Dinta. Geus kitu mah prak tahlil deui samalah emon ge milu tahlil harita teh tepi ka beres. Rengse tahlil tuli baralik sewang-sewangan bari marawa idangan hiji sewang. Isukna Mang Dinta jeung si Jendil katut anak pamajikanana Inon almarhum. Ari nit ka astana harita Mang Dinta ngadona, ngadoa di kuburan Inon. Tutas ngadoa pok Mang Dinta nyarita bari nyekelan kana tutunggal. Inon, anyeun moga sing tetep tumetep cicing di alam barjah kalawan masing ditarima iman Islamna. Dihampura dosa perdosa anu gede nu leutik, nu karasa nu teu karasa ku diri anjeun salila ku melendang di alam pabenangan. Oge ulah rek kumalayang surup sumalidung, ulah rek ngaganggu boh kanu jadi kula warga sorangan, boh kanu sejen. Sabab anjeun mah geus sirna, geus genah tumaninah di alam kubur. Bisi anjeun aya kabeberat mah atawa aya kapanasaran tina urusan hayang kahayang naon. Tong make ngajirim nembongan cukup merek ilapat ka kula warga anjeun. Kitu basa-basa na Mang Dinta. Bari curulung ngucurkeun cai tina kendi kana kuburan. Sedang nyisarti masa jeroning Mang Dinta keur nyarita teh gawe na murag-murag genci mata. Tingkar celak rag-ragan kana luhureun kuburan. Tekungsi setengah jam baralik deui sewang-sewangan. Peuting isukna sabada nu tarahlil baralik. Si Jendil kakara unggah pisan ka imah. Ari nyi anah pamajikanana keur di dapur ngulub suu. Jeung kacang tanah samalah bari ngobrol jeung Mawarni mitohan. Harita si Jendil katempo di dapur, koloyong si Jendil ka jero deui. Gek diuk awak dibubuligir sabab hareudang. Torojol Mawarni norojol manehna dibubuligir ukur make kutang. Gek diuk nyang hunyar lamar bari ngarongkong wadah sepah. Sabara peuting tahlil di sisarti teknil? Cek Mang Mawarni ngareret. Sapeuting nikma? Sapeuting deui. Dua peuting deui meureun. Isukan malam kagenepna mun teu salama. Lain kamari mah didenge teh teu didenge aya beja si Emon cenah. Beuteungna non teh Mang Dinta dipegat ku si Inon cenah nya kitu. Di beuteungna Mang Dinta? Lain beuteungna di beuteungna maksud teh. Ceuk Mawarni nanyakeun perkara Inon anu ngajung jurigan. Ceuk si Emon mah nya cenah mah. Nyaba basaat manehna rek ka Moraban Muning. Semala incuna ge heuh incuna si Inon. Balik tas ngaji jeung babaturanna dipegati jalan cenah kitu. Ngabom kana maot lain karena Gusti Allah jadi ngaganggu we ka sararea eta bisa disampurnakeun cenah kitu sangkan ulah nembongan wae eta teh Jendil. Kumaha tadi ku Mang Dinta geus ngadoa di kuburanana samala anak pamajikan si Inon ngamarilu. Ka astana jeung kuring malah mah ceuk si Jendil. Ari si Jendil hari tetas ngomong kitu gulu prak cenah kareung. Kunyi anah pamajikan si Jendil sadunga gulu prak di jero goa. Ret nyi anah ngareret kana lawang goa samalah ditinggalian. Ceuk pikirna bisi beurit asup kana jero gentong. Tapi di goa eueuh beurit eueuh naon samalah baskom nu dipake nuruban gentong ge teu roba. Sabot nyi anah nempo kana lawang goa reket kadenge. Sada soran mukakeun panto dapur. Barang direret kunyi anah jelegedeg dina lawang aya makhluk matak pikasieuneun mah sakumaha nu katingali ku Emon jeung barudak nutas baralik ngaji. Atuh nyi anah ngajerit satarikna bari ngagurutak lumpat ka jero. Harita teh puguh we mah anah jeung si Jendil tingkoreja treuwaseuh. Tatanggana nu dareukeut opatan awewe lalaki arungah kalawan nanyakeun. Barang si Jendil mali breh mah makhluk nu matak pikasieuneun ngajega barakatak seuri si horeng jurigna Inon nembo. Atuh para wargi sadaya. Tatanggana si Jendil nu arunggah nyarempod ka juru. Pagulung-gulung jeung Mawarni ari nyi anah harita nyempod di kamar bari ngadegdeg. Ih. Saha si Leng teh si Inon teh? Ceuk si Jendil ngajega si ganu teu sieun. Deringrang sakitu nying hareupan makhluk nu matak pikasieun. Cirihil deui para mitra di luar sada sora awewe cicirihilan. Nu teu puguh jirimna atuh keur anu nyarempo di juru meni pabeh pada ngayaknya. Inon? Si Laing naon maksudna ngadona tangga tempat dewek, ha? Sedang si Laing teh geus pindah alam, teu sawujud, teu sanyawa jeung dewek. Tapi nah si Laing make nemongan, make ngaganggu kulawarga dewek.
air ga unur sia ti dia balik ka alam silai ngan geus maranti dewek ka muarek ngagugu ka ilaing sabalikna ilaing ulah rek ngaganggu ka manusia ge ye maksudna dewek mau ganggu ka ilaing pokona ulah silih ganggu deuleuh sok mundur itu cek si Jendil bari ngusir jurig tapi eta makhluk nu diusir ku si Jendil tibatan mundur kalah ngagerem serenge huntuna nyerenge sareukeut. Gigug nyampurkeun ka si Jendil sanggeus deukeut nu kira-kira 3 lengkah deui makhluk anu nyampurkeun teh si ganiup si Jendil. Curalit beleng si Jendil tibubeut kawas dibanting. Makhluk babara katakan deui si ganusuka korejat harita si Jendil ngorejat kakaragenang tung jurig niup deui harita teh para mitra atuh kaluar angin curalit beleng si Jendil geus 2 kali tibebeut ayeuna mah samalah ayeuna mah leuwih tarik batan tadi bobokong nyindakal kana bang barung kamar ngaso heula para mitra ngaso. Mitra kaum dam. Harita waktu si Jendil keur ngaringkuk teh saurang lalaki tatangga si Jendil ngareret kana rancatan tulak panto gigireunana. Ceg dicokot terus ngadodohot ti tukang. Beletuk sirah makhluk nu rek ngarontok si Jendil teh dibanting sateker. Da puguh ngaranana ge juri ge teh siluman para mitra. Sanajan ditarokol doge da moal kerel-kerel atuh. Malah memalik terus ngagerem si garek ngarekem kana ngabanting sirah. Atunu ngabanting sirah ngakuak bari luncat. Gurutak mang dinta jeung tatanggana tujuhan daratan. Sabab ngadengin ngaguak tarik pisan. Barang nepi kalawang saurang eueuh anu waranieun asu. Sabab ningali makhluk nu matak pikasieun. Didinya si Jendil timbul nafsu manehna gentak luncat ka kamar. Kakara inget jeung manehna boga parabot keris kujang. Pamere aki bilanta almarhum. Sanggeus nyokot parabot pusaka jeleng. Si Jendil luncat di kamar ka tengah imah. Setan sia, kebenang disabaran sianya. Ayo gerakan ya aing yeuh. Si Jendil kukubuk amarahna ngagidir. Kilek makhluk siluman beuri teh mangrupakeun inon harita malik ngabaraka taksir. Harita para mitra bari niu.
siluman yup deh si jendil dapugu harita si jendil ges taki-taki. Kalawan ges nyekel hijib parabot keris pusaka kujang. Ditiup dua tiruk kali teh dengisan. Satu nyang beas. Te para mitra serta te unggut kalinuan te gedaga inginan. Kerem siluman ngegerem untuk kekerot. Rasakan si setan. Si jendil ngeluarkan sorak. Bari kujang ditojokkan ke hareup atau siluman ngegerung tarik netus ke jari jegan ke sisi kakinya. Sedang si jendil terus nojokkan ke kujang teak bari lengan si jendil ngeleper. Lila-lila tina sirah siluman nyerebang keluar hasip bodas. Lengit hasip timul sini ngebebela dina sirah atau siluman gegerabagan bari sorana ngegerung. Beletuk kadenge kusarerea sirah siluman ngebeletuk bitu. Geskitu males siluman ngiles. Tekanya hewan kamana los. Lengit wujud siluman kari sorak tanpa jirim. Sadanu ngaguak ke para mitra. Tinjererit tapi bekilila bekilas lesan. Kadenge si ganu jauh ditunggu ku anjing tatangan nasi jendil babau. Menilamat sorana malam. Les tinggar wakte nuting jererit teh tekadenge hawar-hawar noca. Taksiran ges mabur harita teh. Harita si jendil ngejempra. Taksiran kakara rasa lungse. Atu mang dinta jeng tatangana anu genepan kakara arasu kitu de nyarempo di juru ting karuniang cengkat telilanya anah pamajikan si jendil kakara nyampur ke tekuna naon kang mama nyi anah nanya bari jajantung mah ratu gel ya den para mitra nyi anah mah tapi pamajikan mah kasih jendil nyebut teh mama dan memang bener para mitra sadaya si jendil teh ngaran sabenerna mama ngan sok di si jendil-jendil kan. Mereka ya jendil andel gitu enggak orang teras untuk tema si jendil ngehega tului ngerongkong bekong di si cain teh ketiis leguk diinum bangun hanaan eta dimana torojona si setan teh jendil mang dinta kakarana nyakin bari netep kana benget si jendil anu baru esku kesan keteng dimana dimana mama hari torojona mah tengah ningali ngan dia inung budak keker di dapur ngejerit baringa beretek asup ke kamar. Barang kuring ngereret kalawang ke dapur geus nyampak makhluk nu bieu teh. Tembak si jendil. Pok ni anah pamajikanana nerangkeun yen manehna nu mimiti ningali. Kalawan dicaritakeun asalna ngadenge sora nu ngagulu perak di goa. Terus ngadenge sora panto ngareket. Ari direret geus nyampak aya makhluk dikasieun ngajega dina lawang. Sakitu mah bagja si lain kaburu balik jendil. Saja mati kitu kabeneran boga parabot ampuh ditinggal jadah tapi wiranta lamun si laing can datang mati kumaha nasib pamajikan ilaing ta cek mang dinta ngerasa milu bunga kuaina si jendil ngebogaan parabot ampuh geus kitu we pitulung ti rumah kawasa mang kuringnya lamun teritang tayungan ku rumah kawasa mah duka teuing kumaha sanajan kuring boga parabot pamere ti jenatna aki wiranta ge. Asa ukura dipake cukang lantaran. Tema si jendil tengah rasa reus kubogana parabot. Maneh nama tetap boga keyakinan eueuh di pangeran nu leuwih kawasa lintang ti Allah subhanahu wa ta'ala. Moal datang deui kitu emang nyi anah ngareret ka Mang Dinta. Moal geus kieu mah sigana. Moal sok ayeuna mah leuh hayang nginum mang geu teh. Kitu mah abdi bade nyanak cai heula. Ka dieu sok bawa yeuh. Aduh, meni hana angki yeuh tas ningali nu tarung. Kuduna mah si jendil nu hayang nginum tapi aneh kalakam manggeringnya. Cek Mang Dinta. Teloba catur atuh harita kene Mang Dinta. Meni ngalak-lak nginum. Bakat ku hanaang meureun para wargi. Ngaso heula, ngaso heula, ngaso, ngaso. Thank you.
Sakitu mah para wargi sadaya ngarobrol ngalir ngidul nyaritakeun perkara urusan Inon teh. Jeung deui ningali jurig anu tadi tas sagelut jeung si Jenah. Dah, pan dia katinggal di kusaraya huluna ngabeletuk gitu terus ngejat sabada harita. Keun geus kitu mah sugan moal mara kayangan wae. Muhardin terus ngancik di alamna. Ngan mang mapepe jeuh ka sararea boh ka lalaki boh ka awewe kitu deui kan ngarora kan geus karolot. Sakumaha laku lampah jeung itikadna si Inon omat ulah rek ditarurutan sing jadi pieun deungeun sararea. Tah kitu buktina jadi manusia sarakah teh. Manusia nu hayang hirup senang teu kaladangan ku kesang asli samodel si Inon. Mangge nyaho sotenan si Inon teh. Ieu we ti si Jenil. Sabab manehna nu nyaho kaayaan si Inon, raja kaya nu tadina upluk aplak ingon-ingon loba imah uweung. Ayeuna kapan jadi kitu? Bana beak raga ruksak nepi ka korban ku amanah sorangan. Heueuh, korban ku perbuatan sorangan. Nu jadi anak korban jalan-jalan ti manehna keneh. Nu matak omat euy sing jadi pieunteungeun keur ka diri sararea kasuh, keur ka diri dewe. Tadi ge Gusti Allah sifat wenang, sifat welas asih. Moal ngaganyar moal nyiksa ka umatna. Nu ngaganyar jeung nyiksa lindang ti amal perbuatan urang keneh. Contohna di jero pangguyan moal nya dibarui lamun manehna teu boga kasalahan atawa teu boga kalakuan jahat. Sakitu amanah ti dewe ka sararea euy khususna. Kanu ngarariung ayeuna di dieu, umumna ka kadang warga urang, nu deukeut nu jauh. Tapi kitu ge hampura lain dewek kuminter. Ngarti aing teu batur. Oge bisi aya nu kasigeung perasaan ku dewe. Aya nu kasinir lakuning perlampahan ku caritaan dewek bieu. Sakali deui hampura lahir batin euy ku sararea. Pamungkasna mudah-mudahan khususna arwah si Inon jeung anakna masing diterima iman Islamna. Masing dilegakeun alam kuburna bari dihampura dosa perdosaanana ku Allah Subhanahu wa taala. Oge kalakuan si Inon teu bener. Ulah rek ditarurutan. Sokomo nurutan kana kacampelakana mah wani nganyirikeun kana jadi Inon. Poma ulah sing bararai teuing ceuk barudak teu amit-amit cabang bayi. Jeung deui pangpangna kade ulah sok muhat-muhit kana teu puguh. Musyrik ngaranana teh. Sedengkeun jalma nu musyrik teh pan kateranganna ge jelas cenah. Moal dibukakeun pintu surga teh. Pantos surga teh moal muka ka jalma nu musyrik mah. Tah kitu. Ulah nyarikat pokona mah ulah ngadua manah kana maha kawasa euy. Yu atuh urang baralik euy geus peuting ieu teh. Jeung pribumi bisi rek ngararaso ongkohan dewek teh teu kuat cangkeng euy. Bieu keur ditincakan tonggong kudu jadi incu. Hayo atuh Jenil. Nyana hayu euy. Acuh ke kuring rek baliknya. Cek Mang Dinta sanggeus panjang lebar. Harita teh cumarita mere papatah ruy muniang nangku. Mangga Mang, tembah si Jenil. Atuh bari maneh nangorejat nangtung cerut Mang Dinta jeung nu sejena tarurun tuluy baralik deui ka imahna sewang-sewangan reket si Jenil nutupkeun panto malah tuluy ditulakan kurancatan parantina teu lila tinggoloyong ka jero anak pamajikanana rasuk ka kamar kitu deui mawarni ngampih ka kamarna bari ngalitikan cemporan ngait dina tihang kamar. Alhamdulillah para mitra sadaya. Dugi kadieu jejer carios nu judulna gara-gara beurit bodas. Satanapi beurit bodas teh para wargi. Pamungkasna sarupa tatang teh anu kagungan hak cipta, nenda agung cukup lumur jemar sihapun tanu katedah. Bok bilih aya kalepatan atanapi kahihilapan oge bilih aya duka sabit nami nuju alit, kasebat nami dewasa, kasinir lakuning perlampihan, perlampahan di antawis para mitra, sakali dihapunten. Sanes acana patatang ngahaja nyutat atanapi ngagambarkeun lakuning perlamban para mitra sanes. Ieu mah tadi ge kasebatna dongeng atanapi karangan nu teu aya patula patalina sareng para mitra. Nah, sajabeh ti kitu cenah atuh para mitra sok sanes kasebat dongeng atanapi karangan manawi sasireun sabeunyireun malah manar aya pulunganeunana aya picontoeunana nu saena mangatampi nu awon mah ulah malih tebihan kalayan sing janten pieuntingeun. Kitu sareupa tatang atuh sami Mang Jaya ngaturkeun nuhun para mitra. Mang Jaya ngadongeng 38 dinten dina carios nyambung nu judulna nyaeta Beurit Bodas.
Sakali deui ulah kirang-kirang jeung ngapunten dina seueur kalepatanana, dina mangdongengkeun ye dongeng seueur kalepatanana. Ngedagungna pangampura jembar hapuntena ti para wargi sadaya. Atuh para wargi sadaya, sakali deui dongeng teh ya tadi ge disebatkeun nya. Kumang jaya sering disebatkeun dongeng teh di hade-hade sangkan saya, di alus-alus sangkan payus, di reka-reka malarsiga. Tah pasti para mitra dina ieu dongeng teh aya nu kirang nyugemakeunan hapunten sakali deui. Atuh sanes kirang sono sapunya repegat simpai paturai patepang deui, mugi-mugi urang salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Billahi taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.